Alhamdulillah binikmatihi tatimmus sholihat. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun alayya. Tua PD Persis Kota Bogor dan Taskil yang kami hormati, para pimpinan cabang Bogor Tengah dan Utara, para ibu bersistri Kota Bogor dan Kabupaten. Alhamdulillah pada hari ini atas qadarullah saya bisa sampai ke sini. Jam 7 saya sudah sampai ke sini. Berangkat dari Garut jam 3 subuh. Jadi jam 7 sudah sampai. Ini adalah satu janji saya ke Ustaz Selamat. Insya Allah, padahal saya juga lupa hari ini harus membuka Musdap UI. Kemudian ada undangan Musdap UI karena sudah berazam mau ke sini. Ini alhamdulillah qadarullah juga sampai. Ibu bapak, bahwa 1 Ramadan untuk 2022 ada 2 standar kriteria. Berdasar kriteria Mabim yang sebelumnya 2 derajat, maka Almanak Persis yang besar dan Almanak Kemenang bahwa 1 April jam 13.26 sudah isbat, jadi akhir isbat, sehingga diperkirakan maghrib 1 April hilal sudah muncul 2 derajat. Tapi ada lagi yang menghitung bahwa Mabim masih menggunakan hilal sekarang itu ketinggian 3 derajat di ufuk, sehingga hari Jumat 1 April 2022 itu belum mencapai 3 derajat. Maka diistiqmalkan, disempurnakan bulan Sa'ban sampai 30 hari, sehingga Sabtu masih tanggal 30 Sa'ban. Namun baik yang hisab hakiki mas sudah terhitung bahwa tanggal 1 April sudah muncul hilal. Tapi kalau ru'yat ada 2 kemungkinan, ada yang 2, ada yang 3 derajat. Bagi kita nanti jangan risau nah saum ke tanggal 2 April atau tanggal 3 April. Nu puguh mas saum tanggal 1 Ramadan. Nanti akan diputuskan oleh isbat ulil amri. Oleh karena itu pada hari ini mungkin lazim menjelang Ramadan, kurang lebih seminggu kurang akan menghadapi Ramadan. Lazim di mana-mana ngaji menjemput Ramadan atau mapal Ramadan, targib Ramadan, targib mapal menyambut. Nah, ibu bapak hari ini waktu iman, sebelum ke makalah, kalau di sini adalah target Ramadan masuk surga, di situ sama target itu sama dengan makosid. Target itu makosid dalam itu. Kita singkat saja. Jadi sebelum masuk ke sana ke makosid, saya akan menyampaikan dulu. Ibu bapak kurang Bogor, badai mapal Ramadan teh kunaon. Badai menyambut Ramadan, badai mapal Ramadan teh kunaon. Naon anu kena disiapkeun. Kinten-kinten ibu pada di papa kunaon Ramadan ini. Di papa disambut dengan gimana? Takwa itu target.
niat itu bagian di al-qasdu. Nah, kurang pangbalerkeun listrik kabalarna. Kurang ngomong bahasa ieu nya Bogor kerajaan Pajajaran. Hadirin wa iman, sateuacan kana eta kana makalah jajabkeun. Mapag Ramadan minimal siapkeun 5 hal. Besi ibu bade dicatat mangga, bade didangukeun ngumpul mangga. Tapi lamun ngadangukeun ngumpul hanya mendengar, aku dengar, aku lupa. Aku dengar, aku lupa. Aku lihat, aku ingat. Aku kerjakan, aku paham. Aku dengar, pasti lupa. Aku lihat karena mencatat, aku ingat karena melihat kembali. Aku kerjakan, aku paham. Kepahaman hasil dari amal. Loga hiji, mapag Ramadan teh siapkan mental al-farhu was-surur. Al-farhu itu gembira, bunga. Pada Ramadan siap al-farhu was-surur, bunga jeung guligah. Sukaria al-farhu was-surur, bunga dan guligah. Gembira, merasa bergembira. Gembira ria, sama lagu dangdut. Jadi al-farhu was-surur itu merasa bergembira. Ngerasa bunga guligah. Tapi dina kanyataan nu paraos ku Bapak Ibu ayeuna bade Ramadan teh bunga jeung guligah atau wegah jeung resah. Bade Ramadan teh teh binga atau wegah atau seungah. Ditambah hese lisa. Tambah susah. Tah kanggo ngabeler eta pan urang nu kenyataan menghadapi Ramadan itu sudah penuh dengan keluh kesah. Tambah di bulan Ramadan kebutuhan meningkat, penghasilan menurun karena loba sare. Jadi penghasilan meningkat, pengeluaran meningkat, diseresah geus bingung ti ayeuna 1000 ibu. Can boga budak 10 kali 10 sekel. Artinya itu dirasakan, itu terasa resah dan wegah we gitu. Nah, bet Ramadan teh bet luhlah ti ayeuna kene. Lantaran urang menghadapi tugas di Allah teh sering dihadapi dengan akliyah. Tabiiyah. Maka al-farhu kabungan kebahagiaan itu terbagi dua. Ada al-farhu tabiiyah. Al-farhu tabiiyah itu kabungan sifatna tabiat atau al-farhu akliyah. Al-farhu tabiiyah itu yang sifatna kabungan yang menghasilkan materi. Kalau dagang lancar al-farhu tabiiyah. Kalau bertani bagus al-farhu tabiiyah akliyah. Namun kita dapat hadiah al-farhu tabiiyah. Ya, itu al-farhu. Nah, sementara al-farhu syar'iyah itu secara materi rugi. Ya. Jadi al-farhu syar'iyah mah kegembiraan karena kita mampu menunaikan perintah Allah dengan baik. Jadi al-farhu syar'iyah dia gembira karena mampu menunaikan perintah Allah. Apabila kita berbuat baik, maka kita gembira. Sebagaimana disampaikan oleh hadis, sarotka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka wa anta mu'minun. Apabila kita merasa bergembira ketika berbuat kebaikan dan merasa gelisah ketika berbuat dosa, wa anta mu'min, itu adalah seorang mukmin. Nah, jadi yang dimaksud al-farhu syar'iyah mah kabungan anu sifatna kepuasan batin karena mampu menunaikan.
Sementara Tobi'iyah ini tidak diajarkan, tidak ikut ngaji, tidak dididik pun sudah ada karena tabiat. Budak diberi hadiah bunga Tobi'iyah. Dek lebaran geus panggulikeun baju bunga. Lamun tamat saumna dihadiah sapeda bunga. Eta ka bunga Tobi'iyah. Akhirnya budak dipanggeserkeun acuk nu anyar bunga budak. Tapi keur kolot mah susah. Jadi kabungah budak teh kasusah kolot. Budak bunga kolot susah kudu harus mencari duit. Di mana kabungah kolot? Kabungah kolot bisa melaksanakan tugas kewajiban seorang bapak, seorang suami memberikan, membahagiakan anak. Itu nilai syar'inya. Namun bapak-bapak ayeuna pada Ramadan mah supados Ramadan teh rada lugina teu bakal ditu ka dieu. Ku bapak teh ku suami teh tah 10 juta keur mapaglung. 10 juta pada Ramadan teh. 4 juta kanggo perawatan. Keur ngomean beungeut jeung beuteun. Da beuteunna bagaikan ombak di lautan. Geus uplak eplok, 4 juta omean. Lu 1 juta keur perawatan, keur kuota. 10 juta keur Ramadan, 4 juta perawatan, 1 juta kuota, berarti 15 juta. Awewe eta teh bunga Tobi'iyah. Kabungan pamajikan kasusah salaki. Salaki jangan. Di mana kabungan lalaki? Kabungan lalaki karena mampu fi'lul makmurat. Kabungan lalaki mah mampu melakukan yang diperintah Allah. Sebab kewajiban salaki kapamajikan, kewajiban bapak anak basiru wa qarribu wasaddidu fa innahu la yadkhulul jannata bi amalikum. Kata Nabi, basiru, gembirakanlah. Siapa yang mesti digembirakan? Dengan tidak disebutkan maf'ul bihnya, ini menunjukkan li ta'addud. Banyak yang harus digembirakan. Gembirakan dirimu, gembirakan istrimu, anakmu, saudaramu. Jadi nu ngaranna ngabungahkeun batur teh susah keur urang. Di mana menang kabungah orang? Kabungah orang mah mampu melaksanakan perintah Allah dengan harapan apa yang diberikan oleh suami kepada istri, ya tasibu biha wajhallah panafaqatuhu kanafaqatin fisabilillah. Jadi lamun bapak-bapak jarang ngeusian ken careng ka masjid sing mineng ngabere nafkah ka pamajikan. Ya, kayak istri masih ada ke bapak. Dan ya alfarhu syar'i atau bimiyah mah tabiat akliyah selalu diukur dengan materi. Tapi alfarhu syar'iyah mah berkeluarnya materi demi tercapainya ganjaran dan keridhaan Allah. Sama halnya ketika kita hidup berjamiah, berimamah, itu sebenarnya mungkin barangkali secara tabiiyah masih senang hidup fardiyah daripada hidup berjamiah. Senang fardiyah mun parit sorangan, diajak berjamaah enggak mau, mending sendiri wudu ditah wudu nyarek. Pada itu kabungah tabiiyah, teu kudu iuran, teu kudu infak, iuran paksa. Nah, bet sulit jadi anggota Persis karena nuturkeun parhu tabiiyah. Menjadi anggota Persis mau diulah, ulah itu ulah ieu. Secara materi mungkin rugi, tapi secara syar'i dia akan mendapatkan keuntungan yang sifatnya non material, tapi ada harapan masa depan. Jadi ibu kieu kabungah tabiiyah mah kabungah nu mawa susah. Ibu gaduh pila 2 tempat.
bunga mimiti meuli pila jeung amangu. Tapi geus boga pila teh ka bunga nu dituturkeun ku kasusah. Terus pila teh kudu aya nu ngurus pila. Ngagaji lamun sa urang 1 juta, mun 2 juta sabulan. Bari nu bogana tara monok di pila. Mineng kene nu numan pila sare di pila. Kalau mah di mana ganjaranana? Berarti kabunga tobiyah mah kabunga nu mawa susah, ari kabunga sariyah mah kasusah nu mawa bunga. Ta eta rek make status mah. Nyen masjid mah kasusah nu mawa bunga, nyen pila mah kabunga nu mawa susah. Taker status mah barudak. Kan itu yang sering kita. Namun yang masih mah berarti sampereun hirup teh masa depan yang pila mah tinggal geuneuh. Yang lebih menyakitkan ketika suami meninggalkan istri dan pilanya, suami menghadapan hisab di hadapan Allah dengan penuh banyak pertanyaan, pila yang ditinggalkan dipakai oleh suami yang baru. Lebih menderita. Ya pertanyaan terus merebak anu mendirikan terus di kuburan teh anu ditinggalkan menikmati itu lebih menyakitkan, lebih mawa kasusah di alam kubur. Oleh karena itu target kita di Jamiah targetnya bukan material tapi non materi yang sifatnya adalah amal soleh yang akan kita hadapi masa depan. Mudah-mudahan nanti PD Kota Bogor beralih dari al-farhu tobiyah kepada al-farhu syar'iyyah. Al-farhu tobiyah itu bisa beralih menjadi al-farhu syar'iyyah melalui tarbiyah imaniyah. Harus meningkatkan keimanan. Berarti berkembangnya jamiah, berkembangnya pendidikan itu bagian dari kebahagiaan yang syar'i. Nah, seperti halnya lahirnya Persis itu didirikan oleh orang-orang yang mengejar al-farhu syar'iyyah. Lahirnya Persis di Indonesia tidak diperlukan oleh masyarakat. Sama halnya lahirnya Persis di Bogor tidak diperlukan oleh masyarakat Bogor. Karena di saat berdiri Persis itu masyarakat sudah terjerumus dalam kenyubunan berpikir, bertauhid, pura patah ayu TBC. Jadi adanya Persis itu bukan yang dibutuhkan, bukan yang diperlukan. Tapi Persis perlu adanya. Persis tidak diperlukan oleh masyarakat, tapi perlu ada Persis sebagai siroja muniro, pembawa arah dan mengantar manusia kepada Quran Sunnah. Maka mendirikan dan mengembangkan jamiah itu bagian tugas ilahiyah. Sama halnya dengan kedatangan Rasulullah, lahirnya Rasulullah SAW di Jazirah Arab di Mekah tidak dihendaki oleh masyarakat Arab. Jangankan orang lain, paman dan saudara-saudara juga membendung. Tapi kenapa Rasul mesti hadir? Ini tugas ilahi. Maka Siti Khadijah dengan mengorbankan banyak harta, sama halnya Rasul, sampai-sampai secara material Siti Khadijah dari Mercy dipakai dakwah sampai tersisa sina jepit. Itu karena mengejar al-farhu syar'iyyah. Habis harta Siti Khadijah untuk dakwah. Nah berarti ini apa yang dilakukan oleh Siti Khadijah, hartanya habis tapi dia sebagai hiya min ahlul jannah. Berarti kasusah lumawa bunga. Nah oleh karena itu bahwa sama halnya Persis, sama halnya
mendirikan pendidikan itu lain kahayang budak. Makanya budak ngayangin sekolah. Budak mamung sekolah da sieun pinter mun sekolah. Saha nu ngayangkeun sekolah? Orang-orang dewasa yang punya tugas ilmiah untuk menjadikan generasi anak-anak soleh ke depan. Kalau Ustaz Sukma sudah saiban, sudah merasa tua, inilah yang harus disiapkan kaderisasi. Harus disiapkan. Salah satunya adalah kita melatih tarbiyah iman. Dan ibu bapak, ini salah satu berpindahnya dari farhu tobi'iyah ke syariat perlu pendidikan keimanan. Yang kedua perlu tarbiyah istimaiyah, latihan berjamaah bermasyarakat. Kalau kita hidup, lamun orang hidup di jeli lingkungan jalan anu balager kadorong yang mager. Lamun hidup jeung tukang sodako kabita, maknya janda bisa infak hari abdi boga salaki henteu berarti terdorong. Matur semua mengisikan infak terbaiknya ulang lalajo kabita, berarti tarbiyah istimaiyah. Jadi bentuk sehingga adanya pensiun itu adalah untuk mewadahi, melatih masyarakat tarbiyah istimaiyah. Nanti zakat atau infak tidak berceceran dikumpulkan di satu lembaga. Dan ini merupakan PJ itu sebagai baitul mal untuk mengantisipasi riba. Mungkin di Bogor malah ya Bang Emo. Tadi kalau kebanyakan yang demo, yang menambah kata ibu-ibu, jadi pinjam uang. Tadi dengan PJ itu untuk mengantisipasi. Jadi di Garut di Jawa Barat, kalau Bang Emo jadi pinjam duit ditanggung ketujuhan, cicil, tapi salingkuh tapi beda kasalaki. Tak terjadi Bang Emo ke ayah Bang Silak dan undang kota ibu-ibu. Nah inilah tarbiyah istimaiyah, berarti berjamnya. Kenapa kita kalau ada pengajian di PD, anggota simpatisan diharap hadir? Ini salah satu tarbiyah istimaiyah. Pendidikan kemasyarakatan, membiasakan diri. Kemudian yang ketiga tarbiyah khuluqiyah, diajar pendidikan akhlak. Nah, ini menjadi dari pindah dari al-farhu tobiyah menjadi al-farhu syariah. Jadi ibu, lamun ibu geus jadi bunga syariah, lalaki bungana al-farhu syariah, mere tadi 15 juta teh lalaki teh bunga. Ieu mah 10 juta kerbalannya, 5 juta, 4 juta ke perawatan, 1 juta buat kuota. Salaki teh bunga lantaran bisa melaksanakan tugas Allah. Awewe lamun geus syariah moal barang penta ka salaki. Jadi awewe nu takwa mah tara barang penta ka salaki, salaki nu takwa tara ngadaguan di penta. Jin status deui guru. Lalaki nu takwa mere teh tara ngadaguan di penta. Awe nu takwa tara barang penta. Berarti sama takwa. Sim kuring tara pernah di penta ku pun bojo. Lain beda PNS pun bojo mah pun bojo mah PNS pegawai negeri sipil. Sim kuring mah PNS teh para beneangan sorangan. Tara kantor disungkeun ngan sok surti lamun geus katingan kebuan duit teh mah dompet nemongkeun dompet kosong geus surti nya punten isim kuring geus sabarah minggu terus kaluar ngan untung ridho jeung pun bojo tara loba nanya lagi di mana dengan siapa tara lagi di mana dengan siapa kapan pulang. Terus dugi ke Bogor dari jam 7, alhamdulillah buka masing lancar.
Melatih itu adalah tarbiyah hulki. Umawi yang goreng kajian dua dinten teuing tara ditatanya. Namun anu maot teme pan awewe ayeuna Ustaz Sukma ini encan pamajikan teh Pak iraha uwi ini teh encan saja kembali. Iya, itu tarbiyah ruqyah. Teh teh dina dagal palsu. Dari simkuring teh punten. Jadi pede ge dipaksa keur jadi ketua senat Saifi. Miwarang ketua senat Saifi da kieu jadi dosen teh. Kan dosen tersesat dalam jalan yang lurus. Dan yang jadi dosen yang mulai berbeda S2 Ustaz cenah ieu dokter ge anggar kudu aya pamimpin kudu aya kokolot saliko di dinya. Jadi yang mah jadi dosen teh tersesat dalam jalan yang lurus. Jadi we kapanggil sertifikasi cara ngarep-ngarep gitu. Pun mojo tara nanyakeun. Ini tarbiyah ruqyah. Jadi urang kudu nama beruntung hidup di jamiah teh ka arah. Tah euy deui mapag Ramadan nu kahiji naon Bu? Al-farhu was-surur. Namanya hiji tadi teh limanya. Cekap itu jam 10. Namanya hiji. Nu kadua mapag Ramadan teh siapkan tazkiyatun nafsi. Siapkan semangat bebersih. Hartosna mun urang Sunda mendingan dek Ramadan teh kurang masak. Jadi semangat bebersih diri. Nah, untuk kudu bersih kahiji bersihan masjid, bersih kalotor, bersih jamna, batuan. Apa bener dek Ramadan? Ya jam batur jam 4 di masjid jam 6 juga nu ada. Bersihan karpet. Jadi aya geus bau hapet tias ompol budak, sana ka laundry. Itu bagian menyebut rumah. Katilu, kedua bersihan rumah, lain dibersihan dicet, bersihan di urang, bersih aya barang haram nu batur di imah urang. Naon barang haram teh nginjem barang batur tara dibalikeun. Bersihan di mah teh tinu haram. Urang mah ari boga kelas 12, ai di imah aya 15. Ulah alhamdulillah gelas anakan. Tapi eta mah bawa gelas masjid ka bawah ku budak-budak ka imah. Tah keluar. Nu katilu semangat tazkiyatun nafsi, bebersih diri. Tazkiyatun nafsi itu adalah bersihan jiwa dan hati. Hadirin ikhwat iman, inti bade kurang mesti bersihan jiwa kahiji. Kenapa kita mesti tazkiyatun nafsi, bersih hati? Karena ternyata yang paling menentukan dan menyelamatkan hidup adalah karena hatinya yang bersih. Di surat Syu'ara ayat 87, ayat 86-nya doa Nabi Ibrahim, wala tuhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ya Allah, jangan kau sedihkan aku pada hari tidak berguna, tidak bermanfaat harta dan putra. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang meninggal dalam kondisi hatinya yang selamat. Sementara harta dan putra menyebabkan rusak hati dari keselamatan. Orang habis-habisan mencari harta dan memelihara putra sehingga hati ternoda dengan berbuat dosa dan maksiat. Maka orang yang selamat, orang yang man atallaha biqalbin salim, inilah yang perlu tazkiyatun nafsi. Apa yang dimaksud qalbun salim? Qalbun salim pertama menurut tafsir At-Tabari, qalbun salim itu adalah salimun minasyirki. Jadi qalbun salim itu selamat dari kemusyrikan. Artinya kemusyrikan di sini salah satunya dakwatu ilallah ma'al ghair,
beribadah mengabdi kepada Allah dan kepada yang lainnya. Atau dengan kata lain, sirkun itu ada kecemasan kalau tidak ada materi, kurangnya tawakal dan arroja kepada Allah itu bisa menjadi kemusyrikan. Oleh karena itu saya mendorong kepada Persis Kota Bogor dan Kabupaten Bogor, apabila punya program yang harus dicanangkan itulah tawakal. Dalam arti seringkali kita kalau mau membangun, mau mengembangkan jamiah, biasanya diukur dengan akliyah. Di mana tuh saya bangun? Saya rasakan membangun kantor PD itu 2010, 2001, selesai 2003 dengan 3 lantai. Kemudian 2008 membangun kelas IP. Kenapa masih ada perguruan tinggi? Ini bagian dari misi jamiah, mengembalikan umat kepada Quran dan Sunnah melalui pendidikan dan dakwah. Kaderisasi jamiah melalui perguruan tinggi. Dididik ke saya di Bogor IPB, namun Ibnu Khaldun, tapi kan lalu batur, itu bisa dijadikan kader. Jadi oleh karena itu kembali, jadi yang pertama adalah orang yang hatinya selamat, salimun minasyirki, sejalan dengan program jihad Persis. Program jihad Persis kan ada 4. Program jihad Persis sebagai menjawantahkan dari visi dan misi. Visinya adalah terwujud ala jamaah sesuai dengan Quran Sunnah. Misinya adalah kembalinya mengembalikan umat kepada Quran dan Sunnah, itu misinya. Yang kedua menghidupkan ruhul jihad, ijtihad dan tasyid. Ketiga mewujudkan mujahid, muwahhid, mujadid. Keempat meningkatkan kesejahteraan, itu misi. Jadi kalau visi Persis itu adalah terwujudnya al-jamaah. Si Kuring besok ngajar asatid di pesantren Persis. Mentak ngajar di kampus, si Kuring ngajar ke Persisan. Ternyata nu ngajar di Persis tidak jelas mau dibawa kemana anak didik ini. Ngajar di Persis tapi apa yang dibawa kemana? Ini harus kembali kepada visi, terwujud ala jamaah. Visi itu cita-cita, bagaimana membuktikannya, mengkonkretkannya melalui misi. Satu, misi jamiatnya mengembalikan umat kepada Quran dan As-Sunnah melalui apa? Pendidikan dan dakwah. Ada bid'ah pendidikan, ada bid'ah dakwah. Ini ujung tombak jamiah. Jadi kalau PD Bogor, kabupaten dan kota ingin lebih berkembang, konsen adalah untuk menciptakan kaderisasi pendidikan dan dakwah sebagai misi. Jadi kalau mana-mana ngajari Persis dengan milu-milu, milu-milu, jadi pesantren teh sugan we ngajari pesantren teh gaji madan salah pangilitan. Padahal kita ngajar di pesantren itu adalah melaksanakan misi jamiah supaya budak menjadi Quran Sunnah. Iya mah guru nage teh apa nek mau budak amana, mau dibawa kemana hubungan kita ini? Hasil kuring nalika nguji skripsi, padahal geus hareupeul ngajar di pesantren Persis, nalika diuji cing naon tujuan Persis visi teu arapal mayoritas. Jadi panggih jeung konon teh ari rek musda jeung musda. Dibaca majalah, padahal ini tugas jamiah. Nah, dari visi, misi, tujuan ini melalui program 1, program jihad persiste, islahul akidah, menyelamatkan akidah umat dari kemusyrikan. Berarti program Persis sejalan dengan Qolmun Salim, menyelamatkan akidah dari kemusyrikan. Jadi diajak ke Persis, diajak ke surga. Yang masuk surga itu yang selamat dari kemusyrikan.
Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika. Mau dihampura anu maut musyrik mah. Ini konsen Persis, program jihadnya adalah menyelamatkan akidah umat dari musyrik menjadi tauhid. Maka Ustaz Wahab ini orang sudah tua tapi semangat muda karena ilah Wahabi. Ustaz Wahab tuh Wahabi. Semangat teh eleh padahal 80 tahun ini teh. Bulan April teh Ustaz Wahab teh usia 80 tahun. Kurang 18 tahun ini semoyo. Oh itu semangat jihad. Nah, ini salimun minasirki serloyo dengan jalan program Persis ngagaduhan tugas pikir nyelamatin akidah umat walaupun rugi secara materi tapi kita bisa selamat dan menyelamatkan. Hidup di jamiah teh ulah salamet sorangan nyilakakeun batur. Kudu salamet jeung nyelametkeun. Itu tugas pemimpin Ustaz Sukma. Jadi tugas pemimpin sim kuring diangkat we di tong cenah capek loba teh. Itu tugas pemimpin salamet jeung nyelametkeun. Ulah salamet tapi nyelakakeun. Nah, salah satunya salimun minasirki program jihad Persis menyelamatkan. Jadi nu kumaha nu salamet hatena teh kaiji salamun minasirki. Nu kadua nu salamet hatena teh adalah salimun minal bid'ati. Salamet tina bid'ah. Da bid'ah teh penyakit. Ngan teu dianggap penyakit. Salimun minal bid'ah teh salamet tina kabid'ah. Sebab setan kalau orang ini digoda ku musyrik teu kagoda ku bid'ah. Pan musyrik jeung bid'ah teh dilanceun. Apa di mana adilanceutna? Lamun musyrik ka Allah offset dina syahadat ka Allah. Lamun bid'ah offset syahadat ka Rasul. Asyhadu an la ilaha illallah, menyatakan tidak ada ilah yang disembah kecuali Allah, tapi kan usahanya nyembah berarti menyimpang dina syahadat kalau disebut musyrik. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, tapi yang syariat saganti Nabi menyimpang syahadat ka Rasul disebut bid'ah. Jadi musyrik jeung bid'ah teh nah, program Persis kan program keduanya menyelamatkan ibadah umat dari bid'ah menjadi sunnah. Ayo jadi calon surga mungkin selamat itu kusim kuring panjang ting judulnya tematakan. Jadi program Persis ini harus dikembangkan. Ulah Ustaz Sukma, Tosepuh Ustaz Wahab, generasi muda harus lebih semangat. Kanalisasi. Karena ini punya tugas mulia yaitu mengantarkan kepada al-falhu syar'iyyah. Jadi selamat dari bid'ah. Yang ketiga anu sebut qalbun salim teh babadasi diri teh salamat minal muamalah. Salamat minal muamalah dari muamalah sayyi'ah menjadi muamalah hasanah. Naon tujuan orang ngilu ngagabung ka Persis teh hayang salamet akidah, salamet ibadah, salamet muamalah. Berarti kalau akidah selamat, ibadah selamat, muamalah terselamat, cilaka ini hubungan dengan hakul adam. Syukuring di 36 cabang ayeuna sering ngebahas menyelamatkan muamalah. Banyak anggota Jamiah Persis masih terjerembab dalam hidup ribawi. Padahal sama, akidah salamet, muamalah cilaka, bermain di ribawi. Adi carek teh ieu aya nganyuk kabang teh riba, aya riba ceng anu halal teu? Aya riba nu halal teu? Wa halallahu al-bai'a wa haraman
riba. Surat Baqarah ayat berapa? 275. Ahalallahul bai'a harama riba. Ieu apal yen riba teh haram tapi tetap dibigawe, berarti ieu tidak salimun minal ma'ruf. Sajana tu dalam mun teu nganyuk mamal gaduh. Eta teh jampe tukang nganyuk. Mun teu nganyuk mal gaduh ceng ari kolot urang baheula boga sawah, boga iman, boga kebon. Menang nganyuk, menang nabung. Menang nabung ngagulu-gulu salamat muamalahna. Urang mah ayeuna sagala nganyuk. Artina hidup sekarang lagi setan ingin lebih cepat tapi loncat di soledad karena maksiat. Pandina hati kalau mah tenang we, teu boga hutang, salat teh kalem teh husuk. Pandina mah sedek salat husuk. Karena sudah ditunggu dengan jatuh tempo. Dua hal yang menyebabkan jantung berdebar dan sering mengganggu konsentrasi, dua jatuh. Satu jatuh tempo, dua jatuh cinta. Sarua ngagederna, ngaganggu karena sholat. Allahu Akbar, bismillah Fatihah tamat. Karena disukai jatuh tempo. Bukan kamu di bibiran. Apal-apal imam bertakbir, Allahu Akbar. Loba hutang ngaganggu kehusuan sholat. Komo hutang anu dorakama. Kan mungkin untuk buka hutang malah betanya. Motor lama 1 juta kenangan lebih baik daripada motor baru 1 juta sebulan. Ya motor lama 1 juta kenangan lebih tenang dipakai. Mek haji terasina nu maling da malrekeun maling da geus putu. Ngabonceng mojo pernah mulang dina polisi tidur teu apal deh. Nah, kamar pemajikan titik video teu banyak kenangan. Apal-apal ngerti imah pemajikan. Sing goreng teh mulang dina polisi tidur lantaran sabrekerna geus heuras. Tah teh video teh loba kenangan. Jadi motor lama 1 juta kenangan lebih baik daripada motor baru 1 juta sebulan. Ayo mah gitulah Ustaz. Cuma sampai ke hati gitu cicing di teras teh. Ya mah aman we akidah jeung bina disusul ari muamalah riba diarang. Kemarin saya ngaji di Balai Persisi dengan 36 cabang. Terangkan bahwa muamalah Ustaz kena rumah sahabat begitu. Ini salah saya je nama kan dituntut lamun ibu teh pernah namut di ayeuna mah jadi anggota Persis teh kudu salamat muamalah mun geus lunas tong anyuk deui. Nu kadua ngabe tenang hidup. Da aya. Nu wis sim kuring ibu. Mun bojo teh PNS, guru SMK. SK nu aya di bumi tina 70 genep guru nu aya di bumi SK pun bojo jeung nu hiji deui. Naon rata-rata SK teh disakolakeun. Mantap kapal bojo teh beuh cenah mending sakolakeun ceuk sim kuring ulah ku salaki abdi SK mah tong disakolakeun sok bodoh. Nah cenah ka bodoh beneran naik-naik cara kaluar-kaluar mah. Namun SK geus digadekeun di Bang SK keluar berarti bodoh. Anu mawi diamankeun. Aya sim kuring mah da boga kewajiban saleh ieu teh lain pernah ketua PD boga tanggung jawab nyalamet salamet jeung nyalamet. Teu meunang. Mun aya kahayang sok beda. Satiap migawe parentah Allah sing tawa ka Allah maka nulungan. Kamari teh sim kuring 20 Februari tanggal 20 bulan 2 nikahkeun pun anak nu bungsu kondangan 4.000. Kondangan menepi ka dieu ge. Pun bojo geus ulah di mana tenang. Ieu teh ngawinkeun teh migawe parentah Allah. Allah nu bakal nulungan.
sugan ke koperasi pula sok capek jadi itu malah ngejebak koperasi teh kabungan nu susah terus beres saja teh baru lagi cicing we masalah ki tawawi teu kelantunan di mana namanya itu hajat nah mah jadi eta teh sim kuring ngalatih bermuamalah kepun bojo kepunana nah sim kuring oge di PD di Garut sim kuring gaduh komunitas para pengusaha yang riba tidak mau beriba ternyata anu diliaran dipilari guru ge seueur cenah usah nu tiasa ngajar kitab mah ngan abdi teh neangan guru anu teu boga hutang jeung riba ieu ceng anak teh geus sibuk ceng jabat di Saibi jabat di PD dina kudu ngajar komunitas da abdi mah neangan guru teh anu teu kana riba asim kuring mah catatan nah sim kuring bersyukur ngajar di Persis jadi ketua PD SK-na teu payu ka bank di Rancama mah 30 tahun di usaha amat aja SK teu payu di kabang oge jadi ketua PD jeung SK ka cabang bisa tapi teu payu ka bank mata kepun bojo bersyukur teh abang mah SK teu payu ka bank itu boga hutang ka bank aya hutang ka jelema mah da aya nah sareat hutang teh nuduhkeun urang hirup lemah maka dari kalemah itulah syariat dayen dalam kuat kamal nganyupan ngan ulah nganyuk nupi dora kali nuawi ieu PJ itu kembang ke sing jaya bayatul mal di mana aya kabutuh teh ulah anggota jamiah terseret kaserepet kana kordun anu jaronaf'ah maka tiasa ge alwadina mugi ditulungan nuawi PJ itu hirupkeun jeung guripkeun tah weidei tazkiyatun nafsi teh nu kaopat nu katilu program Persis salamet muamalah jadi muamalah teh aya di mana muamalah ulang di Ramadan kudu bersih satu melalui harta halalkeun teh kadua melalui irdihi di hadis Bukhari riwayat Aisyah sanad Aisyah man kana madamatul lihi min malin aw idin falyati falyastahilahu qabla an yuqada insan nu nyieun kadoliman kadulurna ngaliwatan harta oge kahormatan maka falyatihi hendaklah datang minta ampun falyastahilahu minta dihalalkan qabla an yuqada sebelum kelak disiksa di akhirat karena tidak selesai dosa kepada keluarga. Nah, hartosna nu kudu urang dijaga teh dosa ka jelema ngalibatan harta, gasab, maling, menipu, goror, itu teh dolim ka jelema. Dosana maka Allah ngalibatan jelema ngan Allah moal ngampura langsung, lamun jelema nu ku urang didolim tah ngampura ka urang. Umawi paliatihi menta dihalalkeun lam paliastahilahu pan urang eosok dengan mun aya buah batur jeruk batur jauh dipetik eta teh moal dihampura ku Allah mun can minta dihampurakan gugatan kalih urang eosok menta bu nyukeun buah nu nemalan wae mangga si eta nu menta si eta nu ngajawab mangga metik terus metik teh nuhun mangga halal teu teu karena tidak ada sohibul mal ieu dosa butak petik itu ulah samukaha nah ceuk tina tanbihul gofilina 70 dosa ka Allah masih ringan tibatan jadi dosa ka jelema nah Allah moal ngahampura dosa ka jelema malamun ku jelema nu didolim urang kan ngahampura mobil urang mah bawa
lamun nyeun dosa ka Allah teh sok ciga nu metik ulah tadi nyungkeun mangga moal urang lamun nyeun dosa teh atuh dosa ngeunyeup ka bangsa leutik mah da ieu mah atuh bungana gegan 0,5 kalau ge ngahampura cek Allah cek urang atuh dosa ka salaki sakitu menyarekan Allah ge ngahampura cek Allah cek urang tah urang loba menteu ngahampura sorangan ngahampura sorangan sok menteu amal soleh sorangan kajang salat kaberangan jam 5:20 ih sakieu ge kaberangan ge salat dibanding batur manteu berarti mun hade sok menteu sorangan goreng sok ngahampura tah hadirin ieu lah inti kurang mas teh besi urang dina harta dina kahormatan kasaha kudu minta dihampura kahiji ka batur sakasul sabab loba kewajiban salaki nu teu dicumponan ku salaki hak bojo kewajiban bojo teu cumpon ka salaki berarti dosa tah minta dihampura sabab ibu mungkin bae dititah ku salaki ngabantah dicarek ngadelek kan dosa pak bade saunya hapunten dosa-dosa abdi malah mapahampuna dosa abdi bahasa bapak keur mandi dompet katingali bapak larang dicabut ku abdi teh 2 lembar bapak teu apal pan bapak teh nyangka teh ku kencit tah ieu abdi kencit mah tuyul kan orang mah aya dosa satauneun aya kalimat meuni pondok pampurannya nya itu diberi awut ampuran seueur kan mau bisa bae jadi cek salaki nanti mah panjenengan ci kopi lah ieu teh sorangan aya eta dispenser aya ci kopi aya bapak capek mama teh capek dosa nah dosa kan kasalaki mah wajib taat di loba ngabantah salaki wajib mere, ieu jarang mere, tapi dari hampura. Aku juga jadi salaki jarang mere, kalau kalau nita ieu mere jarang. Dan umawi Allah malintahkeun dina Al-Qur'an innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah malintahkeun sing adil jeung ihsan. Aya adil mah sesuai dengan ketentuan. Hari ihsan mah saleuwihna tina adil. Jadi lamun ibu cek salah kita mah pandamelkeun ci kopi eta ABC susu ABC kalau dika pandamelkeun ku ibu mah ngapa dileueut teh tah awewe nu migawe parentah pamajikan teh adil ngagugu kana panitah ari nu ihsan mah teu apa yusan selamat teh sumping gerung-gerung motor dan resepna teh ci kopi ieu pandamelkeun pangaleuteula tah ieu ihsan digawe teu dititah kartos ibu naon nu kartos teh jadi hari adil mah sesuai ketentuan kewajiban, hari ihsan mah saleuwihna dirinya. Mun ibu naik di dia naik mobil ka mana bieu teh ka Cibuluh, misalkan 3.000 kana angkot, maya 3.000 teh adil ibu teh. Tapi atas 5.000 diuikeun 2.000 mah ngaret kerjaan supir, tah nu 3.000 adil, nu 2.000 ihsan. Eta ngadoakeun si supir ya Allah, teh sing gampangkeun rezeki. Kan urang mah kana mobil teh boborah ihsan teh adil-adil acan. Kuduna 3.000 mah 2.000 bari lumpat. Matak didoakeun kudu dititah sing cilaka. Kakade jadi anggota jamiah sing adil jeung ihsan. Ewi ngos jadi kudu ihsan bakal. Soalnya jadi Bu.
Ibu lu apa ngaji teh kana topik tazkiyatun nafsi teh nemet tilu ka opat berarti naon salamet akhlak tina akhlakul madhumah janten kalimah. Nah, jadi qalbun salim teh salamet tina musyrik, salamet tina bid'ah, salamet tina muamalah, salamet tina. Inilah program Persis yang harus dikembangkan melalui Al-Farhu Syar'iyyah. Maka Ustaz Wahab tesepuh oge teu eleh sumanget lantaran Al-Farhu Syar'iyyahnya tinggi. Tapi lamun Al-Farhu Syar'iyyahna rendah, nu tinggi Al-Farhu Tabi'iyah, pikir teh itu menang duit moal kitu teh. Matak lamun misalkan di Bogor Barat sabaraha kunang-kunang ku jalan lah. Tong ngadaguan sampurna da hese. Namun di dia genep kecamatan name 2. Berarti name 2 PC name 30%. Sim kuring ge sami tina 42. Nalika sim kuring jadi pede teh karek sekitar 30-an. KKN kadere nu can aya Persis. KKN di dinya. Beres KKN ada gen Persis gitu. Mana daerah anu can aya Persis, KKN saya teh dikadinyakeun. Kesim kuring tapi kapal di dinya gitu. Nah, sehingga pas naon dugi rengse KKN teh nyambung. Pan ari nu ngajina barudak ora nu karasip jeung galeris masyarakat teh nyambut. Beda jeung geus bau haful kolot. Nah, dituturkeun ku kolot, siapkeun cabang, kamari 26 Februari nembe ngadekeun cabang Bunggulang. Dulu kami kan pernah aya cabang di Bunggulang Garut Selatan. Nah gitu kadang aja. Wih deh. Jam suara Ustaz, iya selalu. Cakap sakitu. Oh, demi kene ibu raos di lumayan. Nah, wih deui kana mapag Ramadan kan ame duanya. Mapag Ramadan teh satu naon? Al-farhu was-surur. Bahagia, bunga dan guli. Kedua, semangat tazkiyatun nafsi bebersih. Ade bebersih diri jeung batur sakana. Nu katilu Ramadan teh kerja nyiapkeun robul ilmi ningkatkeun kailmuan. Bade mayuna Ramadan teh tingkatkan keilmuan. Sebab organisasi Persis itu adalah organisasi ngaji. Menjadi anggota Persis kudu ngaji, geus hilang identitas kepersisan. Naon ibu kewajiban anggota nu kahiji? $100.000 adiana. Ayo soalnya ke bagian anggota. $100.000. Kusau teh nu ngaco ngasupkeun teh. Kewajiban anggota Persis itu wajib anggota Persis wajib mempelajari, memahami, mengamalkan Quran Sunnah sebagai pedoman hidup. Jadi kewajiban anggota itu anggota wajib mempelajari, memahami, mengamalkan Quran Sunnah sebagai pedoman hidup. Jadi lamun anak ngaji geus ninggalkeun kewajiban berdosa. Jadi penuh ningkatkeun ilmu. Kewajiban nu kadua wajib anggota jamiah mempelajari, memahami, mengamalkan qonun asasi, qonun dahili sebagai landasan perjuangan. Ini namanya urang dek berjuang landasana qonun asasi jeung qonun dahili baik nu Persis maupun Persisri, pemuda pemudi kan gaduh qonun asasi ADART
lima orang panggil konon dek mustafa dibuka. Nah, itu kewajiban mempelajari. Namun perlu dipelajari, kayak ngabe apal. Namun gerakan persis teh kan kayak dina wajah jeung wijah katingali pas kurang muka konon mah wajah dan wijah berarti bentuk, sifat dan gerakan. Bentuknya hidup bunyanun mansus berjamaah. Sifatna harokatut tajdid. Gerakan persis teh naon? Persis bergerak dalam bidang pendidikan, bidang dakwah dan sosial ke masyarakat. Kan itu mempelajari konon. No habis simpuli, lamun ibu bapak di Bogor hese gerakan ngalibatan pendidikan jeung dakwah, gerakan sosial muncul. Agengkeun PJTU nanti punya kepedulian sosial. Lamun ku pendidikan jeung dakwah hese diterima, da di Bogor mah lain persis pun tetep berkembang teh Muhammadiyah SI tetep berkembang di Bogor. Buka kota peninggalan Prabu Siliwangi. Nah, jadi gerakan persis itu namun diasup kurang sosial ke masyarakat. Kapungkur istilah Ustaz Kiai Abdul Rahman Ketua Umum Persis tahun 62 tapi ke 83 mun jelema ngewan ka Persis ka urang. Mun keseleun ka urang eusian beuteungna. Hartos kunaon Bu? Mun jalma ngewan kana pangurang eusian beuteungna. Engke beuteung mah deukeut kana hate. Haharewos. Dek ngalangan itu jelema teh bageur jadi teu ngalangan. Ari jelema keur butuh lapar dibere hadis Bukhari Muslim dari jelema lapar bere dahar. Kayak geus bere dahar, bere dakwah nyambung. Ieu lapar dibere Bukhari Muslim. Pengalaman di Garut kamari, alunu undang KPJ Bogor ke aya mantuan ke Garut. Nalika terjadi banjir bandang di Sukawati Sengkarang Tengah, itu 27 November, Simkuring sebagai ketua PD ngarahkeun ka budak PJ itu sigap jeung brigade supaya turun gerakan sosial. Nalika terjadi bandang, pangpayuna nu digawe teh barudak di Persis sigap anu dimotori ku berkieu sareng PJ itu kerjasama. Depika kembali ngadegkeun masjid tina bantuan ti Paraiwatu Iman kalebet urang tua. Naon simkuring make ngadegkeun masjid nalika terjadi banjir ieu dina hartos lamun amal soleh lajimah mamere sembako 3 minggu ge tamat. Banjir teh kaburu gararing urang nyieun amal soleh bakia amal soleh nu langgeng. Ternyata dari kabarudak lungsur kadinya mantuan timimiti nu kabanjiran nu keleutak di angkutan dan hadirna teh sanes di selfie wungkul nyana arkopa tulusim sosana lengkap barudak Persis. Nalika naros wartawan saha cenah nu panggeutoana mantuan ka dieu eta cenah barudak nu salatna kikieuan. Kikieuan kana salatna tah. Teu apaleun aya beda bersih. Nu salatna kikieuan cenah mah cenah ti pasantren Persis. Dimimiti mantuan beres aya bumi nu hanyut nu palin ceuk simkuring papangunkeun. Di mana artosna? Tawakal we ka Allah, da Allah nu bakal ngarek. Kira urang ngajakan batur 2 tingkat kurang lebih lah 140 juta. Dengan modal urang diajar tawakal. Kedua udah ngageduhan target al-baqiyatus sholihatu khairun. Amal soleh nu langgeng mah bakal leuwih alus jeung tibatan sembako. Jadi masjid hiji naon MCK hiji bumi 2. Letak rebo kamari nu saya diresmikeun simkuring jeung wakil bupati di tumah gunung naik mobil gigi hiji namun lempang matur antar kana gadok. Jadi kemis dirinya rebo di ngaresmikeun kemis simkuring ngaresmikeun masjid nu hayang dibangun tapi hayang kusa dengan cara mana kedik diwakafkeun ka Persis.
Jumaah simkuring ka dua tempat, Sabtu kamari ka Bandung, ayeuna kudu ka dieu. Tah ieu teh saudara mah dina hartos melakukan gerakan sosial. Jadi gitu, ketika asalnya mah ya cina aralus budak Persis, jadi memulai Persis harum kemana ketika Persis kena sekolah budak. Tah di dakwahan mah hese, tapi dibere sanggup, di bangunan kelima, da kamari ge atuh nu nyambut teh marawis di NU. Simkuring 10 tahun si ana reupeun wakil bupati di dua sama di dua tempat. Ah nerangga da simkuring mah gerakan Persis. Diadupan NU ge. Nah, jadi Persis teh kudu idhar ulah idom. Imam Rahdi mau sebut Persis jemput. Idhar we enggak jelas. Hasil kuring di MUI sebagai MUI di kabupaten. Si kuring sok aja ke orang-orang NU mau model Persis nu sejen pakai konsep yang dina uhwah mah najma'u fima itafaqna wa tasamahna fima italafna. Mari kita berjamaah dalam hal yang disepakati. Bisa eno rusakana Islam kurang sih harapan ku NU ku media ku Persis. Tapi wa tasamahna fima italafna. Urang lapang dada mun eno beda tong ka saya. Diterima tak kurang NU. Nuhun cenah jangan Persis. Tuh awis goreng kembali ke hajian 2018 mulai PD Persis Garut misah haji lantaran tuntutan regulasi negara bahwa KBIH hak kabupaten kota ngadeg Simkuring sebagai pertama perdana ngadeg misah Simkuring ngabing-bing dibarengkeun jeung NU sakapa jeung Muhammadiyah jeung SI jadi bergaul lebih dekat mata Simkuring dina hiji mah ketua PDNU Simkuring wilayah di mana daya wilayah PK Ajijia Simkuring di sisa ceng Persis dek yang NU alah cenah usaha nuhun nu kadua ceng aceng bisi geus teu boga udud alah cenah meni atoh pisan wilayah teu sapira tapi kira jadi dongeng kira dibere pasabungkus tadi berarti gerakan sosial dinasti punten leuwih ngadongeng ngagambarkeun jadi widri tingkatkeun ilmu teh kanggo nantukeun sah jeung henteuna ibadah. Lamun urang teu apal ilmuna, teu apal rukun jeung syaratna pantes sah ibadah. Rukun salat jeung syaratna teu apal. Rukun saum syaratna teu apal. Syarat rukun haji teu apal. Akibat teu boga ilmu kan jadi teu sah ibadahna. Jalma nu haji teu apal rukun yen wukuf di Arafah tanggal